Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kuari kumaha lamun penganiayaanana make teluh ya sih. Ulah dipajar eueuh ilmu sihir teh urang lamun nyaritakeun dina tafsir jaga engke sakedeung deui. Nyaritakeun tentang Firaun jeung Kangjeng Nabi Musa alaihis salam paneta teh tukang sihir anu ngamodip tambang jadi orai, dadung jadi orai, ngadu jeung Kangjeng Nabi Musa tongkatna jadi orai, sihir teluh jeung mukjizat. Ieu mah keur carita bahwa sihir teh aya, teluh teh aya. Ulah dipajar eueuh, ente mun teu percaya buktikan coba kuari tuh ka Sukabumi. Di mana kana? Di mana kana? Tuh, emang sia masuk meuli meureun. Nyaho kan berarti. Ya, bener. Jarang. Sebar duit kana? Aya teh. Urang lamun deuk meuli sihir deuk beli teluk baheula mah kudu ka Sukabumi, kuari mah ambalaya di Sukabumina geus ka urang. Urang lamun deuk ngeluh baheula mah kudu ka sisi laut, teu kudu ka Cianjur, teu kudu ka Sukabumi, teu kudu ka Ciamis Pangandaran, teu kudu asal sisi laut teluh ambalaya. Urang lamun ningali ka ditu ka Pangandaran, hehe, teh tukang teluh malulu. Terus urang ka dieu tah Garut, pameungpeuk ka ditu teluh malulu. Lain lalagaan. Demantak eta Syekh Abdul Muhi ku Gusti Allah ditetepkeun di pamijahan. Awalna pan ka Garut heula. Awalna ka Garut, pameungpeuk laut kidul, didinya cicing, tidinya direspon ku Gusti Allah. Berangkat deui terus ke belah wetan, tidinya teu direspon keneh ku Gusti Allah. Kunaon? Lantaran tukang teluhna tidak sedahsyat tukang teluh nu aya di pamijahan. Ye emang kumaha gitu. Marukanana eta teh wali ditetepkeun di dinya, wali ditetepkeun di dinya teh deuk dingeunah-ngeunah cara kiai nu kuari. Aya ngeunah barang jrek di dinya teh jelema narurut ngariung cau ampun sok boga gede kieu. Ya, teh kiai oplo teh pokos kitu mah. Kakara kae nu harewasan bae ngomong, kiai eta mah anu ande teh kiai kitu geus harareudang. Ya, teh can jadi kiai atuh kos kitu mah DPR teh mah kos kitu mah. Nu hayang ngeunah mah bupati, DPR, gubernur, eta carita ngarareunah. Kiai mah ulah caritakeun geunah. Salila hirup Kangjeng Nabi memperjuangkeun agama datang ke perang. Jadi ulah ngahayalkeun haju kuari hayang boga motor Mio, ti Mio Avanza, ti Avanza naon karah? Tuh, ti Fortuner. Atuh sia mah tarolol kabeh berarti. Perjuanganana mana? Jadi kiai sih kos kitu. Urang lamun nyaritakeun ku hari deuleu kiai, sosok kiai teh hararebat jasa. Deuleu bajuna hebat, lain ulah. Ai geus bisa mah masalah. Deuleu sorbana hebat, deuleu kendaraana hebat, deuleu sendalna luar biasa. Mun ku urang ditingali sendalna masyaallah, baheula mah bakiak, baheula mah kelom, baheula mah gamparan. Naik sendal lili. Naik deui sendal Adidas, naik deui sendal Loto, naik deui kuari. Atuh kiai anu make sendal harga 9 juta nanaonan. Teh si kiai tak kuyai.
masalah helanan keur carita ai geus bisa mah tapi urang leluhur urang Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz nu geus diangkat jadi kutubul aulia sapopoena carang make sendal. Carang make sendalnya ditanya kunaon cara make sendal isin ieu suku bakal dikajero kuburankeun mun dipakaian sendal nu bagus besi ditanya ke ku malaikat naon maksudna make sendal bagus naon maksudna make sendal teh besi salah maksud kula cek Tuan Syekh Abdul Qadir daripada besi salah mending teu make sendal di urang mah beda merek doang teu jadi merek doang beda merek mbong aing mah teu gengsi teu mah wow kurang hebat atuh ge penghormatanna kurang hebat kayak lamun diondang amplopna leutik lawan teh kiai nya tek ku teluh teh kiai waktu beres artina masalah geus bisa mah yo keur carita kutubul aulia seperti kos itu da izin rasa nailah sihir eta sarfu syai'an wajhihi eta walugot tetapi sihir anu biasa geus dicaritakeun dina kitab Fawaidul Makiyah dicaritakeun tidak berbagai tafsir nyaritakeun tentang sihir sloba nu jelas sihir teh aya kumaha muzawalatun nufusil khabisah li af'alin wa aqwalin yutarattabu 'alaiha umurun khariqatun lil 'adat cokot ku urang jarum cokot ku urang benang cokot ku urang memerang awi cokot endog puputihna bae beubereumna daha sok aja seserian heran teu meunang dahar burung dukun ge tu dahar sarua sukeun ka dieu eta ngaran undek di teluhna saha apesna jam sabaraha ulah siapkeun tengah peuting seuk misalna babacaanana dengkeun gusianya jatuh aya jeung dina kitabna du kumaha di palentin neluh geus atuh di kiai mah dek neluh ge babarin di aya kitabna jiru mantep teh anti ja kiai ge neluh aya daek ka neraka mah gitu maksudna baca uyut nu aya di tangkal Golkar caringi siapa tuh telu keur carita ayalah babacaan-babacaanna fet yukeun sek tenden di dinya mana arahkeun ka imahna mulai dibacakeun ulah napas set kudu di tengah sawah tengah huma ulah kadeulean ku sasaha sebab juri kaganggu mun aya jelema jadi jana kudu babarengan jeung juri mulai datanglah kanu dituju plek aduh kunaon Mbak coba ieu nyeri amat coba nyeri kerokan deui udah pindah ka dieu aduh kaceli pameureun teh mah kaasupan cai lain kaasupan cai ada kieu aduh tarang di dieu kunaon Pak aya meuli Fortuner ieu wah bapak edan ye mulai berubah wajahna jadi berubah kulitna jadi berubah pemikiranna jadi berubah etalah teluh mulai melalui pagawean melalui ucapan anu geus dikemas ku bangsa perdukunan
maka ketika nyampe terjadilah perubahan jelema nu diteluhna. Datang urang ka Sukabumi. Assalamualaikum. Ki Haji di Sukabumi, Ki Haji. Ki Haji. Haji, aya naon? Ti mana ye? Abdi ti Cikupa. Emang aya naon gitu ya ka dieu? Kieu Pak Haji, abdi dagang tadina maju. Dagang naon tuh sendal. Aju kumaha tuh? Kabelah dieuna, waduh. Eta teh laku-laku gara-gara aya tetangga tah dagang deui sendal dieu kanyana bae. Ceng ulah diantepkeun kos kitu. Atuh ulah diantepkeun ceng. Boh, ulah mun kitu diantepkeun itu silaka ceng, teu gampang nu kos kitu mah ceng. Maksudna aceng ka dieu hendak minta tolong kan lah cak Abah Haji mamaningan dipaehan bae nu kos kitu. Tanggung aya ge ribet mah engkena kitu deui bener mending dipaehan bae atuh maningan paehan bae. Bau budak ngaluhian malaikat eta dukun. Keur caritana. Ayo guys. Nah, ieu tah harga-hargana. Lamun 2 poe langsung paeh hargana sakitu. Nah, lamun rada lambat saminggu 2 minggu tah ieu. Lamun dilambatkeun ke muriang kena beak heula kabeh geuna kandas mungkin 3 bulan 4 bulan genep bulan tanu ieu. Deuk pilih nu mana ceng. Ayo. Lah cak Abah Haji mah mendingan nu sakaligus bae. Enggeus tah mah spesial tah mah. Spesial ambo. Geus cak Abah guys. Bener ceng. Ayo dosa mah tanggung jawab aja nih. Pan gitu amat. Ih, Abah Haji mah ngajalanan doang. Cak urang Cikupa babarengan bae tuh dosana bah. Kos kitu lah sihir. Jadi ieu mah caritana aya lah sihir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a dina Al-Qur'an. Dimodif ku ahli sihir di zaman Fir'aun ketika persatuan jeung Kangjeng Nabi Musa maka eta tambang jadi orai dadung jadi orai annaha tas'a masyaallah. Gitulah datang kakuari terus teh aya di Amerika nu panggedena sihir mah, di Belanda sihir anu pohara mah, di Inggris, di Jerman, yo ahli-ahli sihir kelas kakap mah di ditu sarua bae. Maka aya pertarungan sihir setiap per tahun. Emang pertarungan sihir itu sarua bae. Ieu sihir Indonesia mah termasuk sihir leutik. Encan sakumaha nu paling hebat sihir di Amerika ngadu jeung India. Ngadu jeung Pakistan. Ieu sihir kelas internasional. Jehe, emang kumaha gitu di Amerika. Wah, di Amerika mah teu wauheun ka Quran, wauheun ka sihir. Inggris sihir, Prancis sihir dah luar biasa. Satu ketika aya nu berangkat ke Amerika datang ke New York di ditu teh aya hiji nini asli orang Amerika. Begitu di deuleu sosokna teh putih keur mah kulitna putih, serba putih segala rupana. Nanya-nyana ka tamu nu urang Indonesia. Nyana teh lamun cek bahasa urang mah you. Mana di Indonesia? Indonesia mah anu maneh makan urangna urang Bekasi, ti Bekasina kadinya tah eta imana dinya. Aya di perumahan Reflex di dinya teh kan aya tah imah maneh ngarepna ngarep nyetan kan. Kageteun kan ya. Ku nyawa kos kitu. Digeus kadele ku nini di dieu tah. Eta di Amerika. Masya Allah. Lamun maneh teu nurut kan ini terjadilah bakalna sepulang di dia bakal eta tahun berikutnya bakal eta tahun berikutnya bakal kos kitu iyalah kejadian nu bakal terjadi kaum maneh. Tetapi lamun maneh bisa mengantisipasinya dengan cara nah ye bisa teu terjadi. Eta dukun di Amerika datang ka kos kitu. Dukun di orang mah sapira kieu doang dukun di orang mah.
Mana di Cikupanya? Bener. Ngarep ngalernya. Ngaler. Kuari mah ngidul. Keur ieu mah ngaler. Kasalahan tah dukun parah. Keur ieu mah tetep ngaler, aja dipindahkeun ku bapa mana ngidul. Oh, bener. Bener. Bener, ku lagi inget keneh. Jare bae tangkal balingbing ya. Balingbing. Asanan teh keur ieu mah aya, kuari mah meureun geus diganti ku buahnya. Buah. Lain buah, asalna tangkal asemnya. Asana jatuh ayat lah ayat tangkal nu leutik teh dihareup teh naon teh tangkal nu leutik dihareup teh mah tangkal kembang. Eta tangkal kembang maksud mbah ge maksudna kembang maksudna dukun can jetu teh payah melaku teh dukun kos kitu mah. Naon ieu ka dia ieu pugu kula nanya awewe di mana nanyana di dinya di Citra aju di Ciduhat. Tidi itu dah lalaki kudu diciduhan mun can mamawa samping ka imah sia ulah disebutkeun embah geus pokona mah tama awe kos kitu mah kurang ngajar meureun abah mah mun ngadenge kos kitu teh teu resep jasa abah mah teu resep abah mah geus sudah diantepkeun ngaranna saha ngaran saha engke bae sabaraha duit lah tah mah geus gampang pokona mah ngaranna saha urusan ka dituna tah bisa dikredit masalah geus kredit dukun bloon asa ngadenge Bank BRI aing mah ngadenge nah eta kos kitu tah geus ngaranna saha ngaranna anu geus tungguan di imah tungguan pokona mah geus ulah disebutkeun embah lamun teu mamawa samping jeung sempak. Bener bae waduh Epen mana Epen jangan lihat Ependi nyana kali itu ya Allah iya sihir tetenggarana barang datang teh ya sia-sia cak mana teh aku lah ya kekasih Epen tidak ada yang terganteng di dunia kecuali dia anak ibu mah teu kasep tapi bu kula bogoh jasa cek kula mau kasep jasanya anak dedeuleun sia kumaha eta hideung apa putih putih hideung tetep bu putih dedeuleun sia emang kumaha atuh kadeuleuna bu kasep jasa asana Al Pacino ge eleh amboh budak teh eta teh sihir jadi kadeuleuna kasep bae pugu ku garaha sesa gerhana atau mah sebenarnya mah kadeuleuna kasep bae. Ya Allah, ada sihir dukas gitu ngara bagian percintaan, bagian perdagangan, bagian dan lain sebagainya. Kumaha pamentana sihir aya. Andai kata Ki Umar disihir ku Ki Zaid, ieu mah deuk nyaritakeun lain nyaritakeun hukum sihirna. Aya sihir teh. Madak Abah Haji Khairun mah baheula nyawan jasa. Lempang tuh ti ditu tuh mana ti ledug ka Cilongo ka dieu atawa ka ditu ka Rawasem atawa ka ditu ka kitu Jawaringan eta Ki Hairun terus lempang ka belah ditu nyana ka mana ka Serang Citi kitu naon ngaran-ngaran Citras eta Ki Hairun lalakonna nyana masal aya ka ambe bae kieu anu boga teluh ya di lemur ieu kanyawan ku jana di deulean gerokeun ade piceun dan mau telu ya ini maunya kula boga telu piceun iya tundak tahu di piceun yo langsung aju teu ngaku piceun ilmu juri kamu kudu kana rakas ya kiai atuh banyak kudu boga barang telu sia teu percaya sia boga telu ya teu percaya ka Abah Haji coba buktikeun ade sia ka dieu cekel kaluar getih sabulu-bulu ngaku sia obat ditapani sia eta teh aambeun lain teluh mah hangru ka ambeun urang lamun ti doyong ka gelam aya hangru teh di gelam aya teh di gelam Cilongok mas sengit ka ambeun mengkol ka tereup di tereup aya
aya di tereuti leletikan malah leletikan orang terus ka ditu waru teu katekan aya mah ngan teu katekan terus di Pasar Gadung aya deui ka Ambe tah Hangru di dinya terus ka Cikupa aya deui ngan teu pati parah di Cikupa belok kurang ka Bojong ka ditu aya tah ka Ambe ngan tetep teu katararaekan di dinya ka Ambe teluh teh ka Ambe iman deuk lain deuk nyaritakeun ilmu teluh nya ngan deuk nyaritakeun hukum jelema nu dibunuh ku ilmu sihir ku ilmu teluh tah kumaha hukum eta tetep bae bunuh deui kajen ku kumaha ge jelema beutung nu gede bawa ke rumah sakit di rongsan panyakitan bodoh tah dokter ugu beutungna gede cek penyakitan i dokter kumaha dokter tidak ada penyakit dah cek adanya mulus ini perut saya gede ya nggak tahu lah pokoknya ini penyakit scanning aju kuari nu dibotakan teh naon ngaranna kemo tetep penyakitan tapi beutung gede bawalah ka imah dahar mah ngeunahi nu kena teluh mah dahar mah biasa boh tuh ngelehkeun urang biasa mulai malalentu sagede kieu kala luar getih kala luar hewan eta teluh bagus gitu kala luar kadang-kadang kala luar gitu segala naon garang-garana bayombong kala nu dahsyat mah kos kitu eta teh urang neuleuna apa iya apa henteu apa iya bener sihir teh kos kitu jadi lain bohong aya berbagai kelas. Nah, ieu mah terbunuh. Ki umat terbunuh melalui ilmu sihir. Wa yasbutul qatlu bisihri. Tetap bunuh deui bisihri ku ilmu sihir. Andai kata Ki Zaid nyihir neluh ki umat paeh bunuh deui. Cuman bahwa menjelaskan bahwa Zaid eta adalah tukang teluh atau teluh nyihir ieu mah teu perlu saksi sebab saksi moal anu nyaho ieu mah biiqrarin dengan pengakuan pribadi ya engke ku polisi bisa ku polisi mah jempolna tah digencet make gitu kursi akun deh aku siapa bahasanya ngaku atuh aing teu kuburu ngaku jadi gencet kieu bahwa ternyata siapa tadi gencet teh dek ngaku jingana teu dek ngaku kuat dia setrum kelek na setrum kelek teh getek setrum terus kabelah di setrum aja ngakun teh bahasanya bener kula telah melakukan neluh di mana sih aku sia sorangan apa nang meli di mana melina di itu di Sukabumi pada duit melina pada duit sisa pada duit melina maksudnya nek naon polisi bagi dua aja ngeng polisi mah tolol nyetrum ongko bagi dua ongko ya keur carita kayawan bisa dengan polisi mah cara polisi namun geus ngaku bener berarti tinggal nyana dibunuh kembali la bibainatin lain ku saksi saha nu bisa nyaksian bahwa nyana neluh ja kudu saksi da lain sekedar kitu-kitu kudu nyaho bener kana ilmu jeung teluh nu di kitu kirim teluh naon ngaranna walau syahida wallahu Alhamdulillahirabbil alamin.